Dumeser karena laporan gugus tugas Kota Cimahi, korban tilar dunia balukar COVID-19 nambahan saurang, poe kemis nu anyar kaliwat, saurang warga nu tilar dunia teh nyaeta wanoja, anu pacabakan nana dagang. Korban tilar dunia di rumah sakit Dustira Kota Cimahi, poe kemis isuk-isuk turta saharita dikurebgen, luyu karena protokol kesehatan COVID-19. Dina sajumlah ing potret anu sumebar ka sawatara media, sajumlah ing petugas medis sama grengku alat pelindung diri atau APD tembong keur ngurebkeun salah sahiji layon. Dumasar kana informasi anu katampa, petugas medis teh keur ngurebkeun salah saurang wanoja kalawan inisial E anu positif katerap COVID-19 di Blok H tempat pemakaman umum Cipageran Kecamatan Cimahi Utara, Kota Cimahi poe Kemis nu anyar kaliwat. Prak-prakan ngurebkeun teh dipaju kalawan protokol kesehatan ka asup layona anu dikurebkeun dina jero peti. Tim gugus tugas Kota Cimahi nganyakeun ayana tambahan warga anu tilar dunya balukar COVID-19. Sakumaha anu dipedar korban tilar dunya di rumah sakit Dustira, poe Jumaah Wanci Janari, satu tas dirawat saprak tangga 31 Agustus 2020. Dumasar kana hasil swab tes, korban anu sapopoena salaku tukang lotek dicindekeun positif. Kukituna tepi ka poe Sabtu, jumlah korban tilar dunya balukar positif COVID-19 di Cimahi jadi 5-an. Ya, mudah-mudahan ini yang terakhir ya. Maka kami dari gugus tugas terus masyarakat yang positif terus menjalankan apa yang sering kita dengar dengan protokol kesehatan. 4M, cuci tangan, pakai masker, menutup mulut, menaikkan volume tubuh, itu harus dihafalkan dan dijalankan. Itu. Sekarang terus kami dari tugas terus membawakannya edukasi masyarakat ini supaya lebih bisa menjalankan namanya protokol kesehatan. Korban positif COVID-19 di Kota Cimahi terus nambahan, tapi kan ngahonta 174 kasus. Pikeun nyinglar sumebarna COVID-19, tim gugus tugas geus ngahangkeutkeun ketak rapid test kitu deui swab test massal tur masif kalawan ngaubkeun mang rebu-rebu warga timimiti ASN, tenaga medis, anggota polisi, padagang, tepi ka jurnalis. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.